Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangude mitra sareng sim kuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Kumaha sararehat mitra, mudah-mudahan darana mang sadayananya. Eta nu kumanggang disuunkeun siang kalian wengina. Hatur nuhun kana parantos maparin komentar, like oge nge-share link dongengna, mudah-mudahan kasayananna dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan anu ageung. Tino dipasihkan anak Mang Anggang. Oke, hatunun kanu parantosnya laver nya, mangga bilih anu nyawer kantun di kintunkeun bae kanu mereka yang atos tersedia kangge ngopi-ngopi mah gitu nya mitra. Mangga mitra supados teu nyangkolong ting kanu waktos urang barandungan bae dongengna. Kaparayun sadayana. Mitra kaundang, pas sore di pajaratan Puntaseun Cilose, puluhan jalma ngariung taneuh anu beureum keneh kakarak rengse murebkeun. Sanajan poe geus meh reureupan ngariung tacan bubar sararea pating gerendeng kuasa disamber heulang. Dina mumunggang taneuh beureum ngalayah kekembangan ditungtung kaler nancep detengger tina papan albiso anu dijieuna kawasna lurusuhan. Didinya aya tulisan Arab anu handapunana dijejeran ku tulisan Latin. Unina Haji Muhammad Ar-Somad dibabarkeun taun 1820 pupus taun 1882. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tah dugi ka dinya mitra. Tungtung dongeng episode anu kamari. Kumaha salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae. Kaparayun sadayana. Di antara anu ngariung katingali dua awewe anu panona barintit, Indung jeung anakna, eta teh pamajikan Kang Ar-Somad jeung Nyai anakna. Dalah teu bisa dikumaha Kang Ar-Somad teu katulungan. Basahadi keur cindekul nungguan Kang Ar-Somad anu ngagoler teu walakaya, kabeneran ngaliwat mantri polisi dibarengan ku Mas Ulis sigana keur patroli. Kacida maranehanana ruaseunana ningali Hadi keur paungku-ungku nyang hareupan Kang Ar-Somad anu ngajepat dina taneuh. Bari teu ditilamana naon, tanginas pisan geuwat Mas Ulis menta hubungan. Kijang lima minta bicara ganti. Ya, Kijang lima masuk. Tidi tu ayah lu ngajawab. Lapor ancaman lahar. Ada korban di posisi sektor 2. Mohon bantuan segera ganti. Sora Mas Ulis ngoncerang kan hanjakal tidi tu awah nunembalan. Nukadengi kan sora kekeresek kan. Sigana gelap anu guguri lapan ngeganggu komunikasi. Sekali deui Mas Ulis ngirimkan laporan bari ditungtungan. Bisa dikopi cenah. Tidak jelas, ulangi tidak jelas. Cuk Dudit itu. Korban lahar, serius sektor 2 minta bantuan, bisa dikopi ganti. Roger segera meluncur. Kadengnya Dudit itu aya jawaban. Sanggeus kitu dina radio teh, kadengnya ER patembalan. Ngabewarakeun aya nu korban lahar, malah ditambahan cenah aya pangungsi palit. Disambung ku bewara lahar di sektor sejena sigana ku radio komunikasi. Beja teh gancang pisan tata lepa nah, ngan hanjakal harita didinya tekadengnya surak kohkol ditihitirkan sigana lantaran lembur nagus kosong diteringgalkan. Mitra kaum dangu tesabera lilana burudul datang sabrulan jalma anurek nulungan. Ayanu nyulendang tambang, ayanu manggul tandu ayaoge anu majengjing koper bodas. Sigana pakakas jeung obat-obatan kabeh samapta jeung taranginas. Sawareh rob ngariung ka Kang Ar-Somad, sawareh deui nyebar kana deukeut lahar rek neangan adun.
Sanggeun sagulang gaper Kang Arsomad minangka kokolot rombongan neutep ka Hadi. Tanyarita nanaon, Hadi geng arti tadi narek ngagauk cerik tapi ditahan sabisa-bisa lantaran ingat cenah teu meunang cerik mun ditilar ku sahabay oge. Ari pamajikan Kang Arsomad mah geus teu wala kaya. Kitu deui si Nyai kabeh ngalempreh. Tungtungna abrulan teh ngagarotong tilu jelema. Nu hiji geus teu nyawaan, nu duaan deui teu inget nanaon. Sekolot teh mah Kang Arsomad ngarandapan serangan jajantung. Tekungsi dibawa ke rumah sakit deui da geus meunang visum ti dokter jaga darurat galunggu. Sanggeus dirawatan teu nunggu disukeun layon terus dikurebkeun. Untung samemeh dikurebkeun teh si Nyai jeung pamajikan Kang Arsomad gancang eling atuh sabisa-bisa milungan teur ka pajaratan. Mitra kaum dangu setia dongeng manganggang nuju ka dangu dongeng manganggang urang teraskeun. Demi si Nyai jeung mana datang ka rumah hujanan teh sabenerna mah rek manggihan bapak anak susuganan amarahna geus leler bari sakalian rek ngalap ridona pikeun hadean jeung Jang Adut. Ari kajadianna saperti kitu tojaiah jeung anu diajam ti anggalna sigana pikeun Kang Arsomad mah ku bituna galunggung teh jadi poekeun. Timimiti raja kaya anu lelis kalentab lahar nepi ka leungiteun budak anu pang dipikanyaahna katurug-turug budak teh diheroan ku anu pikeun Kang Arsomad mah pikacuaeun. Salian teta mitra rek dikamanakeun beungeut alatan jalir janggi ka Kang Bandar. Kalaleban ku kayaan kitu tungtuna kabeh Bang Baluh teh nyedek kana jajantung. Tapi sigana ti samemehna oge Kang Arsomad teh geus ngarandapan penyakit jantung. Ngan panyakit anu kitu mah kapantara katangar. Ari cek dokter mah cenah eta panyakit teh maneuhna dina loba teuing ngaroko. Tah anu loba teuing ngaroko tah kade nya manganggang tah ngaroko wae. Tetela bener da Kang Arsomad oge teureun-eureun ngalepusna. Hadi oge ngaroko hadi oge tapi rarasaan teh awak sok asa teu sehat lamun teu ngaroko teh. Duka tah. Da cenah saur tetangga manganggang manyeroskeun teh lah cenah ngaroko paeh teu ngaroko oge paeh cenah mending ngaroko cenah sabari nungguan paeh kitu. Ulah nya mitranya numun tiasa mah ngaroko lirenan kitu nya. Manganggang ge panginten kemah bade liren kitu nya. Upami loba pikiran atawa capek teuing ku gawe eta panyege teh bisa jadi teu kabadanan. Ngaroko mah karasana sesek jeung dina pala bahulu angan karasa nyeri kitu bisa anu kaalaman ku Kang Arsomad. Sigana ku ambek-ambek tanaga midek, heuh sigana ku ambek nyedak tanaga midek, nafsu ngagugudag lir seuneu anu kurung ngagedur, jajantung teh ngageterna tarik teuing. Nepi ka klepna bocor atawa saluranna mangpet. Muka kumaha sanyana mah? Gancek dokter mah serangan jajantung we. Teu kacaritakeun deui mitra kumaha saterusna Jang Adut. Hadi temanggih beja ngan cenah ditayangan ku para kanca ti tim SAR search and rescue teh nya. Weleh Jang Adut teu kapanggih. Sigana palid ka gulung lahar tungtungna dilapurkeun we. Minangka tetenggerna tempat Adun ti gorobas teh dicirian ku batu anu ditumpukeun. Ayeuna Hadi jadi ingat kana kila-kila basa Abah bikeun baju bodas teh. Cenah Adun rek kokojayan dina lahar. Nah baju na make dipalit dibikeun ka Hadi. Sigana nya Hadi anu kudu nyaksian Adun ngaleab ngan hanjakal harita teh Hadi ge teu wala kaya. Mitra kaum dangu rengse urusan Kang Arsomad ayeuna giliran Hadi mayar hutang kambi. Atuh teu purun-purun oge kapaksa Hadi ngawanoh-wanohkeun maneh ka urang kota anu sok rajeun daratang mawa kagagelan lantaran nyahuan Hadi guru karasa ku Hadi oge maranehna teh ngarajenan. Meureun inget yen anu kudu dihormat teh guru Ratu Wong Atua Karo. Alhamdulillah nepi ka dina hiji poe Hadi nempo aya mobil eureun di balai desa. Jurut nu tarumpakna turun aya duaan awakna caleng calangker ditaropi make baju drill. Dina beberna ngagantung sababaraha kantong sigana eusina pakakas. Nu saurang ngajengjing tas sigana sarua eusina pakakas. Cenah rek mariksa kaayaan gunung jeung mantri widi ti palurah rek masang pakakasna di balai desa. Demi anu nyupiran mobil teh milu teu milu turun sanajan mobil geus merenah di deukeut pagar balai desa. Mehna cicing wae di jero mobil, ieu jelema oge gagah ngora keneh bajuna leuwih necis tibatan anuduan tadi. Bari nempo kana kaca spion mehna dangdak dengdek ngeluluis bukna. Sanggeus kitu serebung mehna ngaroko bangun nikmat pisan.
Hadi milu asup kabel desa. Penasaran ayang nyaho eta dua nonoman teh mani parigel-parigel pisan. Masyangken pakakas teh ngan sakedeng eta pakakas gesreng se tinggal ngejalankan. Sanggeus diutak atik mimiti kaciri dina kertas anu digulung. Didinya ayah gurat relegean. Hadi di bejaan yang balai desa teh cenah merenah pisan pikeun masang antena anu bisa nalungtik oyagna gunung. Ari pakakas pikeun nyatet oyagna gunung mah geus dipasang di congcot galunggung. Cenah sagarupa anu kacatet dikirimkeun ka balai desa make golombang radio. Bari nembongkeun kertas anu aya gurat reregean teh salah saurang eta noman teh ngebejaan Hadi yen eta pakakas karena seismograf telemetri. Telemetrik simograf teh meureunnya seismograf anu mangpaatna pikeun mariksa oyagna gunung. Penasaran Hadi nanya iraha masang napa kakas dicongcot ke lunggung teh. Jawabna cenah kamari diantar ku supir ngadeketan kawah sanepina mobil tidinya lempang ada supir mah nungguan dina mobil atau ngadun ngopi di warung. Lantaran kayaan gunung kerbitu nundun mobil teh rada jauh atau lumayan kudu nikreuh mangkaning manggul pakakas baju pinuh kulebu numatak make drill supaya teh gancang kotor gitu cek salah saurang nonoman teh cek palurah cenah eta teh duanana insinyur malah nu saurang mah kakarak balik di Jepang kaharti atuh duanana manisa kitu rancage na. Mitra kaum dangu bada asar Hadi kerenang hening di sorondoy imah ujuk-ujuk datang mbi hari wes-wes yan anu ngeheroan nyenok teh ayana keur aya di bedeng cenah mawa oleh-oleh martabak jeung nyenok martabak di mana horeng sigana meunang mawati kota ari kahayang mbi Hadi kudu nyidikeun eta jalma sadajan tika jauhan lantaran mbi teh bebejana ka pamajikan. Atuh Hadi setengah dijurungkeun sanajan rada kaleket kapaksa Hadi nuturkeun mbi ngajug-jug bedeng teh. Barang nepi ka bedeng embi nyalingker ka beulah tukang, ari Hadi api-api ngalongok tetangga anu teu peuti jauh ti kobong nambi. Ari panon mah teu petot maling-maling ka kobong embi, nya bener aya jelema keur diuk di sangareupan ku Nyi Enok. Tapi barang disidik-sidik, gebeg. Hadi teh ngagebeg, asa-asa wauh kitu cek hatena. Ih nya cenah asa-asa nu tadi dina mobil, nilik dina Luis-Luis na mah saenyana kitu oge nilik bajuna. Ah teu salah eta jelema teh anu tadi diuk dina mobil, kitu gerentes hate Hadi. Dina mangsa harita. Sanggeus eces kitu mah tuluy baca cerita Hadi ngulas sedrek balik. Kambi ge teu bebeja heula nepi ka imah. Sanajan pamajikanana nanya, Hadi teu loba cerita. Sik dina hate samemeh nyeritakeun papanggihanana teh Hadi kudu ainal yakin heula bisi melengkung bekas nyalahan. Isukna Hadi ngawanohan deui eta dua nonoman kasampak. Dua anana keur jongjong nalungtik gambar anu geus manglambar-lambar diamparkeun dina meja. Tah ieu seismogram teh, Pak. Kitu nonoman nu hiji ngabapakeun ka Hadi. Sumohon cek Hadi angguk-anggukan jika nu ngarti. Dupi ieu anu reregean raket kieu naon ta ieu ta? Aduh kanya naon eta teh? Ta anu kieu mah tawis magma anu nuju merejel naik ta. Cobi tingali aya sabaraha kali dinten ieu sareng kamari ta. Beki dieu beki seueur pan rupina moal lami deui gunung teh bade bitu deui ieu. Kitu walona. Kaharti ayeuna mah nya galunggung teh bageur make jeung ngabejaan heula dina rek bitu teh. Cenah di gunung sejen mah langka kitu teh. Rek bitu mah jegur-jegur we bitu tara bebeja heula. Ari galunggung mah mimitina mah teu ngabejaan heula tapi sanggeus sababaraha minggu kakarak kasawang kumaha tingkahna, kaukur kumaha semuna, nepi ka ku ahlina mah katanger. Yen magma geus nyedak merejel rek muncrat dina liang kawah. Tah magma mah leuwih bahaya mitra, anu kurung ngagebur beureum teh. Sanggeus malapah gedang tatanya kitu ayeuna nepi ka pamaksudan. Maksudna teh sanggeus malapah gedang tatanya kitu ayeuna Hadi nepi ka pamaksudan hayang maluruh jalma anu aya dina mobil teh. Bapak teh asa-asa ka jalmi anu nyadak mobil teh. Asa kenal baheula nu jadi Bandung. Seperti biasa detektif gadungan mimiti ngorehan informasi. Oh, Kang Emet, laras urang Bandung, tangtos we meureun kantos tepang. Walon anu saurang. Nonoman anu hiji deui anteng ngoprek pakakas sigana supaya leuwih alus gambarna. Ari anu keur ngobrol jeung Hadi kaciri someah jeung resep nyang hareupan semah, aduruk-duruk hade rupa. Jadenganana teh Emet, walon Hadi jiga nu nanya. Tapi asa bentan jadenganana sareng kenalan bapak mah. Kenalan bapak mah asana putrana tos deuleuh aya kana lima anak, nepi Kang Emet panginten nyalira keneh cek Hadi. Ih geurahun. Kamari nyelang heula wangsul cenah melangku putrana anu keur panas. Ari numutkeun wartos mah cenah istrina teh aya di Cicadas, aya di ujung Berung. Sigana lantaran geus ngarasa loma sagala perkara Kang Emet teh dicaritakeun ka Hadi. Ah kitu, ceuk Hadi api-api ti mirosea, malah siga teu percaya. Kapan padamel kantor mah teu kenging ngawayo sanes. Duh kanya
Sehingga itu dilaporkan weh. Nah gini Kang Emet ngiri ngebantuan masang seismograf. Hadi nanya deh. Ah ada Kang Emet mas supir. Gitu walau senoman anu semeah teh. Mitra kaum dangu barang kerk itu nonoman anu hiji deui ujug-ujug ngogorowok kagentraan lantaran nempo gurat seismogram anu beki awut-awutan sok mehna sakedeung deui gunung baris bitu sok gancang gerain pokeun kitu omongna ka nonoman anu tadi nya hareupan Hadi sigana hasil panolungtikan teh supaya diwiwarakeun make radio komunikasi keur paciweuh kitu Hadi mah geuwat we pamitan barang kaluar ti bari desa ge Hadi katempo eta jelema teh anu disebut Emet teh aya dina mobil ayeuna mah make jeung heotan sagala disidik-sidik teh teu salah jelema eta anu kamari poso sore nya mah ka kobong bi teh teu salah ya panon dasar insinyur bangkong kitu geuntes hate Hadi dina mangsa harita. Mitra kaum dangu pameng mitra aya dua lembar deh mitra ya hiji dua sekedap deh tamat mitra urang tamatkeun wae nya ngadongeng mah teu kenging dikoret-koret urang tamatkeun wae da masih seueur keneh buku teh mitra sepuh manggang teh kapungkur teh gaduh toko buku mitra kapungkur papan buku teh sok disewa-sewakeun nu KTP teh geuning aya seueur buku wayang oge di dieu yeuh. Tapi bahasa Indonesia kudu di transit lo ku bahasa Sunda rada hese tapi mitranya kieu mah eta mah upami kasampeur ayeuna urang tamatkeun wae ye dongeng galunggung mitra anu geu materi teh mitra kaum dangu urang teraskeun sanggeus ecas kitu mah harita keneh Hadi ngabejaan embi satarabasna malah gerentes hate Hadi ge dibejakeun yen mehna teh lain insinyur bener saperti anu diceritakeun ku manehna kambi tapi insinyur bangkong. Komo aja ngaku bujangan mah tarang nawungkul tapi kumaha embi wae eta mah kitu ceuk Hadi geus kitu mah Hadi tah yang pipiluan deui rasaan teh hutang kambi mah geus lunas katurug-turug ku ngakolakeun sakola oge ayeuna mah geus ripuh lantaran muridna beki loba sigana kulantaran unggal murid dibagi pakakas sakola jeung baju sapuratina pangdeudeul sudagar batik ti pakalongan teh atuh sakola teh beki rame ayeuna mah Hadi beki mindeng nanggap doktrandes irsanad lantaran dipikara sepsadaria sakabung pangasih bedeng tamplok hayang ngadengekeun kuliah umum doktrandes irsanad Hadi oge milu mendeko didinya pangpana hayang nyaho kaayaan galunggung jeung kumaha pingkeunana bener wae siga anu geus katalungtik kunonoman ahli teh milikna seismograma galunggung teh bakal bitu deui mitra kaum dangu cek dokter irsanad tina jero beuteung galunggung teh kaluar magma lantaran kantong magma geus pinuh teuing lamun nempo tina bitu anu panganyarna nya tadina taun 1818 kantong magma teh geus dieusian lilana 64 taun moga-moga kareup oge ngeusian kantong magma teh leuwih ti 64 taun kulantaran kantong magma geus pinuh apaksa sawareh merejel kaluar tapi tepi ka genggerong kawah kahalangan tah mitra geus 64 taun jadi upami 82 tinggal di sungai 64 tahun kapayun yang mudah-mudahan tapi ulah aya bencananya mitranya kumargi di dieu mah dicarioskeun kantong magma teh geus dieusian dilana 64 tahun cenah muga-muga we kaharep oge ngeusian kantong magma teh leuwih ti 64 tahun nya mitranya mudah-mudahan ieu dongeng teh panggiling-giling ka urang kitu nya supados urang seur maca istighfar tong lalawara teh naon neangan
dunianya mitranya setempi kapohok anu sholat itu misalnya urang muntang anu kawasa mudah-mudahan galunggung tibi tudai urang teraskan jadi weh kaluarna magma teh hese lantaran pagesek jeung gunung jadi antukna gunung jadi teh seletik sompad dah kitu jeung kitu weh sawareh-sawareh gunung jadi teh jadi teh di tampolan nepi ka bitu na galunggung teh juga dicicil manjang aya kana sataun mitra 12 bulan atuh mitra sanggeus kantong magma rada kosong tanagana ngempesan magma anu kaluar henteu ngagebros ka awang-awang tapi ngalembereh dina ngagebos oge ukur sababaraha meter batu anu muncrat diawurkeun di sabudeur liang kawah ieu teh tanda galunggung rek leler bener wae bitu na galunggung teh dipungkasku ngalemberehna lapa ayeuna bahaya anu ngadodoho teh lahar atawa disebutna teh bahaya sekunder batu jeung lebu anu numpuk dina lamping gunung kabawa cihujan jadi cah lahar kuduna mah cah lahar teh mapay walungan tapi kulantaran teu kawadahan sok leber ka mana-mana jeung deui lantaran monteng lahar teh sok mancal lana bibir kana bibir walungan sanajan diakalan make galengan tapi biasa mah tara bisa kukumaha nya seutik mah katulungan saware lahar teh diendekeun dina kantong lahar ku ahlina sanyana pijalanan lahar teh geus katebak jeung geus kaukur sakumaha pilegaeunana kabeh dijentrekeun dina peta daerah bahaya mitra kaum dangu keur barudak ngora langit ceudeum digalunggung teh asa ngahudang wingit kaayaan beda jeung sapopoe buktina jeung Jang Adun jeung si Nyai sawareh deui aya nu kagunturan madu kaurugan menyan putih lantaran meunangkeun jodoh dina pagaliwotana galunggung sigana suasana hujan labu teh kulila-lila mah jadi romantis basa hari diondang ngaluuhan poe koperasi di pendopo kabupaten hadi panggih jeung nonoman anu somehan hatea anu kumusi ngobrol jeung hadi di balai desa ku hadi disampeurkeun hayang nyaho alatan mehna aya di dinya pamehna teh urang Bandung demi hadi aya di dinya lantaran diondang ku Kang Hariri anu baris dilaler piagam jasa koperasi ti bupati meunah pisan Kang Hariri menang pangajian kitu teh sabab geus katingali kumaha rengkak balik olahna dina dulungan para korban galunggung ku ngandalkeun jasa koperasi mitra kaum dangu sakedap deui mitra barang dideketkeun nonoman anu someh teh sigana apaleun keneh ka hadi mehna aya di dinya teh sarua lantaran diondang ku Kang Hariri sigana nonoman teh wawuhun jeung Kang Hariri ari mimiti mah tina neangan imah jang mondok kabeneran Kang Hariri boga kamar kosong nya disambat atuh matuh di dinya dasar Kang Hariri jelema bageur bari dibere kamar teh bari jeung dipang nyangukeun ari ku pamajikan Kang Hariri sigana ieu nonoman teh dipancang-panjang jeung si Nyai anak Kang Arsoman teh lantaran Nyai mindeng ka dinya rek neuleuman qori'ah ti pamajikan Kang Hariri nu kumaha nyangut malah mah cenah kakarak sabulan balik ti balai nyungcung ku gede milik tah si Nyai meunangkeun insinyur ngora anu dedeg sampe rupa hade jeung kakarak balik ti Jepang deui cenah dina galunggung bitu katompernakeun hahadeanna teh beki hangkeut katulung-tulung asa dihucuhkeun ku Kang Hariri jeung pamajikanana sanajan teu dirojong-rojong ningali kembang desa siga si Nyai mah insinyur oge geus tangtu kapincut cek eta nonoman lain mehna wae cenah anu balik ti balai nyungcung teh aya tiluan deui insinyur anu ka Bandeng ku Mojang Tasik teh nya sigana basa galunggung geus mehrerep teh pada ngarangsipkeun nareangan jodoh aya oge anu kabejakeun dipulangkeun deui lantaran kanyawan cenah anu ngabandang teh geus bogaeun pamajikan sigana jiga nu ngaheroan nyi nok teh geun meureun henteu asak sasar geuning lain hiji insinyur Bangkong teh geuning lain hiji insinyur Bangkong teh dina kaayaan tagiwur kitu insinyur Bangkong mah lumija ayeuna galunggung geus rerep mitra muga-muga ku gemuk anu diawurkeun ti langit taneuhna beki lendo leuweungna beki hejo cai beki curcor jiga bihara bihari galunggung geus rerep ngagalindengkeun pupuh pangeling-eling sangkan manusia inget kanunga juga ulah aya basa majar maneh teu ngelingan kitu saur bujangga oge galunggung gunung nu agung di tianggalna geus ngelingan pon kitu deui dina ieu dongeng mudah-mudahan jadi peeling Rosidi Ajib 2007 selaku pengarangna. Thank you.
Mitra kaum dangu setia dongeng Malanggang, dugi kadinya dongeng ditamatkeun. Mudah-mudahan aya pulunganeunana piceun anu awona, candak anu saena. Kitunya malah mandar aya pieuntengan kanggo urang sararea dina raraga lumaku di alam marcapada. Hatur nuhun kasadayana anu parantos mancun ugi kareng saena. Mudah-mudahan sadayana aya dina kasehatan sareng aya dina ginanjar kawilujengan. Mangga mitra, mudah-mudahan urang tiasa patepang dongeng deui di gelaran dongeng Sunda timanggang anu anyar. Kembang pinetik sinebaran sari, tutup lawang si otaka. Permios. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke.